lakuna rahayu panuntun indu ngadekeun lembur pakuan. Gawe teh geus mulai can. Ye. Gila teuing atuh. Ai sugan teh geus mulai dikontrol teh ka dieu teh. Gila teuing pagawean teh. Mun anggeus sameureun. Keramik geus datang. Keramik geus datang. Atas ieu. Semen. Itu. Oh, atuh tinggal mulai. Wah kulina. Nya ituna pan Adi teh di sawah kene. Adina di sawah. Nya Arek ku Adi wae. ku Adi jeung minantu. Oh, minantu di sawah. Bisa nuju ieu nanti nah taunkeun rontogan. Paling oge meureunan. Moal nitah nu sejen. Sanu sih teh aya da bapak di dieu mah. Oh, wah nu kuli di dia. Aya minantu jauh tuh da di ditu di Tambun. Lamun nitah barudak abdi ti lemur, pakuan. Teu naon. Kerang naroskeun heula itu nah. Ameh gancang pagaweana meh anggeus. Geus dagang cikeneh. Entah. Geus beak. CF tinggal gede udukna. Geuningan menang terong eta. Pamasihan. Oh, dagang dia menang terong. Allah. Waduh. Sakit deui ya. Oh. Allah. Menang terong. Geura lamun geus ka dieu teh geus rapih keramikna geus Orang kapasang. naroskeun heula itu. Oh. Lalangitna geus dilalangitanan. Alus imah teh, geus dicet meureun. Lila Kayak teuing. naroskeun heula ka itu kayak sore. Ka mana? Nya ka budak. Ai si Sahmin teh di mana? Rawalele. Di mana rawalelena? Rawalele kulon payunan masjid. Rawalele kulon? Mohon mangayimayun masjid. Masjid mana? Masjid Pak Oyong. Nah, Kamu kok apa di tupan cenah? oh, nu masjid anu pernah ngaliwat. Oh. Oh, encan pohdin tas sumbangan can mere. Nya Heeh. eta pan Didinya. nya. Ayeuna kan PTP-na keur kitu ripuh. Gajihan keneh gitu. Nya manehna mah ngeureuyeuh, Pak. Pan tos gaduh mun eta mah tos anggota gitu. Pegawai tetap. Nya Pan PTP-na keur ripuh. buka tuh anjeunna mah anggar wae nyadap. Oh, nyadap. Nya nyadap. Oh, kuli nyadap. Tapi jadi pegawai tetap. Nya Adi itu bener keramik teh ukuranana geus pas. Jeung itu geus kahitung can. buka. Heuh mantak ge teu puguh ti keur eta gerek diajakan ngukur Ya kumaha ulah. itu nu nyandakna. Keur eta kan cek abdi teh diukur jeung abdi barang ulah. Oh. Kayak kuduna Kumaha ke mun barangna eueuh nu sarua. ka dapur we. Oh. Teu sarua mah. Itu jeung kamar kabeh geus encan. Asal kamar mah sareng ieu mah cenah cigana dapur nu kirang cenah Heeh, kayak pisahkeun dapur. Teu naon dapur mah. Gitu dititah menihara rese. Duh aing Harus mah. lagi sore ka Komo ditu. lamun mayar sorangan geus dipangmelikeun keramikna. Pangmelikeun semena nek diburuhan nu kulina. Hese keneh wae. Kayak harus ada ka ditu mudah-mudahan. Ini kekeh kudu kuminantu wae. Dede cenah iraha eta keramik teh. Duka cenah dakan siana di damel kene. Oh, Teh di oh. sawah kene. Ngeus nita barudak Tapi abdi. mangkut pan teu ieu berenang. Tos. Oh, oh. Adi teh nu Heuh pan ieu teh budak kesayangan imah teh meureun aya keramikan, aya lalangitan dicet. Puguh bentuk imahna. Kan? Heeh. Harus salangan nya ka abi. Dede cenah iraha duka mama kan siana di damel kene. Oh, ngadaguan si A wae. Kudu si A teh kabogoh lain. si laki lan
Lancep na iya. Salaki. Oh, minantu. Minantu. Padi ge menang minantu Pak itu nya. Kabangun imah teh. Biayana ti minantu. Nyantu biayana mah teh iya. Oh, kulina. Kulina minantu. Aya ka minantu di kuliah henteu. Di kuliah. Aya ka minantu di kuliah, ka batur di kuliahnya ka batur emeh gancang. Mana ka batur mah beda, ka minantu mah sakitu. Oh, minantu lebih murah. Ayeuna ka batur lamun tukang 120. Ka minantu sabaraha? 100. Ka batur kan beda 20. Lamun gak 10 poe teh beda 200. Lain mah 170, 140 aya. 120 keneh di Di lemur. mana? Di lemur. Oh, 120 keneh. Kenek cepek. Di Jakarta mah keneknya masih kena 80. Yang kena Gitu. anu adi anu di anu hari tadi dia teh merenang mentos, meureun paling eta ge sarua bangunan. Heeh. Jadi si Samin teh boga anak saberiji. 3. Nya. Kembalian ya. Anu hiji nas kawin ka urang kaler. Kawin ka urang. Ka urang naon buka teu apa lemur nama. Heeh. Anu kadua mah keluar di stemper, bari angkat cenah ka ditu ka Jepang, tapi lu. teh ya. Anu anu digawe di Jepang apa pertukaran pemuda? Damel. Digawe di Jepang. Halus. Di Jepang mah gajina ge mahal. Kan keur corona jadi teu acan mangkat. Di Jepang mah gajina ge mahal tapi ka 20 juta ngan biaya daharan 700.000 sapoe. Amun anu halit kene. Di Jepang teh gaji 20 juta ngan standar dahar urang Jepang 700.000 sapoe. Jadi supaya murah, mawa dahareun itu masak sorangan karek murah. Terus iya anu alit kelas 3 SD. Budak kene budak leutik. Boga kene budak leutik. Neng. Kumaha sakola teh? Jadi mulai pas Senin. Sakola mulia tatap muka. Encan. Di dieu. Ngan nganggo seragam gitu. Oh, pakai seragam dihareupeun handphone nih wae. Aing mah. Meser buku kamari teh. Macan kada meser buku, nya meser buku kamari ka. Di sini dibere duit jeung beli buku, kira teh dibere duit. Lain dibere duit ku BTS duit pasti dibere budak mah duit. Tadi pambelikeun deui duitna kan. Pan kabeh di Pak Muti Bapak dipeserkeun buku. Kabeh. Nya henteu nganggo meser kotak. Oh, lain ku BTS dibere deui. Henteu. Henteu sugan teh dibere deui, meuli deui. Oh, ripuh saya teh dagang bala-bala teh hese menang mah sabaraha. Riweuh, poe ieu menang duit sabaraha? Tuh kada karak nepi ka dieu. Coba ningali menang duit sabaraha. Saeutik batu. Tuh, tingali. Nya heuh menang duit sakieu moal kaomean imah teh. Ku dagang bala-bala ngapoe menang duitna sakieu ribu. Kieu duitna. Hayang masang keramik moal kapasang-pasang. Tapi ka doma anakan ge. Tapi kan ai ku wakal mah bisa budak sarakola. Bareng bisa sarakola teh ti dieu hasilna. Bener teu? Si Teteh bisa sekolah kan ti ieu hasilna bisa digawe. Somai, yang somai. Oh dagang somai. Itu minantu bisa sekolah, incu bisa sekolah ti dieu. Ku wakal mah nanaon ge manfaat saeutik mah loba nyesa. Oh, sabar. Sabar teh sih mah. Nunggu geus dibere semen jeung keramik sudah dipasang ge sabar we. Ngadagohan budak keur ngarontong. Meuni sabar pisan. Batu pada nitah batur mah anggeung basa. Urangna nu teu sabar aing mah meuni asa sing pajarkeun bohong cek batur teh. Kayak bade ka ditu heula ka sawah. Heeh. Bantuan saeutik gitu. Jadi kuringna nu teu sabar cek batur teh Pak Dedi bohong cenah meuli keramik teh cenah. Semangat kan kaumean imah. Ieu na yang kena make ieu. Make lisplang. Sisina ieu na ieu. Ulah kieu. Nya, engke diukur deui geus nyangon tukang kayu mah. Engke dilalangitan lah, lalangitna make ieu. Geus aya bilikna alus. Itu nembrang itu Pak, budak Esa nembrang tiang listrik ieu bariru ieu na potong. Nembrang tiang listrik. Ieu na potong. Kunaon momotoran atuh. Kan digawe manehna teh. Di rokok karak sapoe. Asal teh anu ngaliwat gitu cenah. Nembrang tangka. Digawe di uduk anu keluar sakola teh ya. Sanes anu ngawarung. Ngawarung. Ieu na biru. Oh, ayeuna teh. Potongnya. Geura ayeuna di mana? Di bumi aya, mari bade ka rumah sakit. Kan kena alih. Mau udah tabrakan. Hah? Di lempat, Pak. Nabrak. Ah, motor lagi Di rugi. mana? Di Pagon. Oh, ini tabrakan. Aduh. Yuk, motorna rek digawe. Nya ngawitan
sahur nama gitu, minangka nama da di bumi cenah jenuh wae. Oh, gawe di mana? Di eta ya nu ngajakan eta rerencangan kapungkur di mana? Kunaon tarik make motor nomor? Ada di terus ku adi mapan tertarik. Geningan bisa nabrak. Mintakan dia di. Kudu can begini mah. Mamari ketos di peuseuh. Punya Nurdin, ku Nurdin. Oh, di sana Nurdin. Nurdin. Potong teh. Ulah lawar. Ada kalpasnya Bapak Amba main cari di arah. Potong. Ah, Potong teh. Hah? Oh, kudu bawa ka rumah Kak, kudu ieu Kak, ieu. Enggak bawa ka Ciberes, daek teu. nya duka mah anu kurang. Ka Ciberes kan anu ahli di Pabuaran. Itu tuh, nu ahli nu paling hebat. Mungkin dibawa ka Ciberes kan kukuring di Tanten biaya mah. Nya hatur nuhun atuh Bapak sataha. Keur naon bisa nonton? Wengi, Siang, Pak. siang. Nya we ai kajadian nama Rabu 12. Abi teh di bumi teh kunaon cing teu lulus wae. Aya teh nelpon ka rerencanganana cenah sugeng kecelakaan. Sana cek abi teh gitu. Pasti jemput tadi teh kadena teh aya nu ieu Pak di warung. Oh. Papana sareng Kayak diantar ku Kirajib nya. Nya. Kan kamari ge anu anakna Mamat nu digawe di abdi potong sarua nabrak. Dua urang deh. Anak Biani. Di itu dibawa ke Ciberes. Ke Ciberes. Nya. Dibereskeun. Ieu nu ieuna naon? Iya teh pas Pulang iya, Pak. Alah. tuh. Kita teu aya. Iya we panangan potong hiji. Jari. Iya. Alah. Kan kayak sekedap des yang dijajabkan. Ya. Saya Damang. Nuhun, amin. Di daerah mana nabrakna teh? Di mana? Di Pagon. Di Pagon. Ya, bade ngarah ka Pura Dadi anya teh ngintun-ngintunkeun Wengi, rokok. siang. Siang tabu 12. Eta kunaon kan siang nunutan. Ka atuh teu apa Pak, Hah? hideung we, Pak. Hah? Hideung aya nu ngahalangan menjelaskan sosat. Bumi teh socate cenah siga ngebeboy gitu. Oh, poek we, jebret we. Pun. Kan ngetihan listrik ampun Bapak ade untung laten teu kanu mas tau. Oh nya. Nanti ada ai ieu unggul mah. Kayak di Soca gitu, Pak. nyata biru unggul biasa. Tapi ningali masih normal. Duanana normal. Yang geus kayak berang diantarkeun ke Ciberes. Ya, amin. Yang geus teu kudu mikiran biaya dibantuan. Ya, amin, amin. Ya. Alhamdulillah, hatur nuhun, Pak. Ya gitu. Ulah naon? Tuh pan udah pan ge ngilu kasih tesi. Ya, Tesi kan dia keramik, engke dirapihkeun ieu. ya, amin, amin. Oh. Ya, hatur nuhun, Pak. Bayar aku lele. Teu acan geng ge cenah pamitos kenging mah. Di ieu kana ku. Aduh. Titip sahur lah ka ditu. Oh. Saha we geus kadaya Iya. gitu. Nemeh kenging sabrigi 5 siki nu apa ciki kamari teh bapana. Ai kamari anu cilaka teh anak Biani. Yang anak Mamat. Entah kanu ge ah. Pabuarannya. Engke sore berang anterkeun teh ieu. Hah? Pamat teh horenya. Anterkeun ke mobil. Iya. Anterkeun Pabuaran. Cenah aya gitu. Hah? Ya, ka dieu. Mana siap? Tesi. Aya. Kurang mau dibantuan di keramik selamun Eva baratak ieu. Ulah kotor. Hah? Kan disapu. Enggak sapukeun gunungan. Jadi daerah nu dikunjungi ku kuring kudu bersih. Balatak, buru. Eukeun bae nu batur ge. Nyeut ya, da hareupeun urang. Sanajan ieu tanah batur, hareupeun beungeut urang tah bitesa. Lamun hayang budakna dibawa berobat, ieu bersihan. Amin. Nya, Muhammad, yo, kade bersihan. Kayak begitu ka dia berang ya. Ya kotor keneh teu tulus tadi angkutna. Urang mah cukup dibayarkeun ku mersihan lingkungan ka urang Ya, mah. amin, amin, Pak. Amin. Bersih. Neneng, beli roti ya? Nah, Ambil sih. oh beli roti. Ada reak tuh, oh mahi. Oh gores. Bentar.
Saya bisa itu cekap teh. Nah, tadi 200.000 kan? Mahi 200.000 mah. Sabaraha sih coklat ieu teh? Donat teh sabaraha hijina? 3.000. 10.000 eta 300.000. 100 siki. 100 siki. Alhamdulillah. Sak mundur Mang eta heula we nu aya di dieu. Ya. Aya di dieu sabaraha? Ya, itu hitung apa? Kalah hitung heula Mang. hitung. Ada kosan ayo atas tas. Ayo, sok 2 sok. Donat. Enggak pas sabaraha. Siap. Ya si Dadan weh, mana mobil itu? Mana sieun gua ambulan? Dasar sia mana sieun mau ambulan? Sieunnya eleh ku si sulor sia mah. Kita mau jalan nih bawa pasien yang kecelakaan dari motor, anaknya Tesi lanceukna Tesa. Anaknya Tesa lanceukna Tesi. Ayo, jalan. Mandan. Mana pernah nyupir ambulan? Oh iya. Layon gitu. Oh pernah. Ah iya layon teh mananya? Kareta layonnya. Oh iya, mantan pengangkut mayat mana? Iya we deh. Iya jelema ieu cenah ngaberesan ieu bage hese. Bapak Dedi, tugas Bapak di dia, kudu milu ka ditu. Pulungan runtah nu diharap. Beresan. Wah, barang laru di mana teh? Musuh lah. Gampang. Ayo lagi bisa musuh. Enggak tuh, Dek, men. Ayo ka dia. Enggak terus dulu. Oh, jalan mah biasa. Biasa. Oh, jalan bisa. Dan jalan bisa. Jalan bisa. Jalan bisa. Berarti itu naik ke luhur. Langsung ke naik ke luhur. Terus nyaran deh. Sina ngaberesan runtang teu. Aduh. Disampukeun hukum, Pak. Barala gitu. Aman. Tapi lamun calik tiasa mah dipayun we. Calik tiasa geus dihareup bisa depan tuh, bukan tuh ya. Depan. Nah. Nah, calik tiasa mah. Payun we. Ah. Kudu nama jangan pasien ieu teh. Kulantaran pasien ajak-jak jadi nu nganter di dieu. Ya. Iya, tuh nabrak tangga. Tali ke dia cenah. Nah. Oh.
Ibu Pak. Salah ais dia di dia padahal mah. Aisna salahnya? Salah. Panjang tuh. Terang.